Bupati Sukabumi Marwan Hamami nitenan kaayaan sawatara korban musibah lini di tempat pangungsian anu pernahna di Desa Kabandungan Kabupaten Sukabumi. Nalika ngajujug ka eta lalewek, Bupati sarita nitenan kaayaan turta masrahkeun bantuan ancokeun pangungsi anu caricing di tenda pangungsian. Satu tas karandapan lini di Sukabumi, Bupati Sukabumi Marwan Hamami saharita nepungan sakumna korban lini di tenda pangungsian anu pernahna di Kampung Jaya Negara Desa Kabandungan Kabupaten Sukabumi. Marwan leuwih tiheula mariksa bantuan anu bakal dibagikeun ka nu ngarungsi. Eta bantuan anu dipasrahkeun teh mangrupa standar kabutuh awal sarta bahan pokok anu enteng tur siap dikonsumsi sangkan leuwih gampang dikonsumsi ku nu ngarungsi. Lianti gitu Marwan masrahkeun bantuan anu mangrupa simbut, matras jeung bantuan sejena. Pamarentah Kabupaten Sukabumi bakal ngawangun tempat cicing saheulaan atau huntara ancokeun korban lini anu imahna geus teu bisa dicicingan deui. Tapi tepi kakiwari tempat pikeun ngawangun huntara masih dina hambalan panalingaan. Kebutuhan awal jadi makanan-makanan yang mudah untuk diolah. Jadi tidak memerlukan dapur umum. Nanti kalau dapur umum setelah 2-3 hari dapur umum dibentuk, barulah ini tidak lagi disupport dan kita menyampaikan dapur umum. Tapi juga ada skala waktu kan, yang tentunya juga harus dicermati, sehingga kesiapan penduduk pun nanti untuk pindah dulu dengan keluarga atau kita nanti bikin rumah sementara, hunian sementara. Patali jeung eta musibah lini, pamarentah Kabupaten Sukabumi nyindekeun mangsa tanggap darurat bencana jero 7 poe timimiti tanggal 10 tepi ka 16 Maret 2020. Budi Setiawan, Bandung TV.